Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca badhe neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Gansal Hapi. Ieu dongeng para mitra karangan Wan Ahmad. Ayeuna nincak bagian kadua. Sakumaha nu kauninga para wargi? Haritanyi uneh teh diganggu, usal api jeng rasda maksudna mah ditanya, sabada manehna mulang tas ditampian tas mani. Haritanyi uneh geus ngabeng beos mante ningalkeun dua urang lalaki nu carolokok bengong. Bari tului silih pelong boh salhapi pon kitu deui keneh ki rasda. Karageteun ari ngadenge Abah Mad Tasim ngasah bedog mah, jang ngadek tamu purunyus, kakara manehna sadar. Naon maksud omongan nyi uneh, barabasa ari ngeteun. Di imah teh ningalkeun anak jeung pamajikan anak maneh. Wah, hebatnya ta. Nyuneh teh ning duh, keur geulis teh euy make jeung pinter nyeung seunan urang euy. Euy, buannya we lamun urang nganyang teh euy disampakeun sasigeut bedog. Meunah geus we tong mikiran nyuneh lah. Si kabur loba teuingna, neu deukeut carai urang gancang ngarani yu. Ceuk Kirasta bari miheulaan katampian. Da uing mah moal mani ta. Salhapi bebeja bangun rada asa-asa. Hor. Hari kitu sebeungeut unggulnya. Nyaweuh aduh. Hehehe, sugan mah incu mae silaing mah euy salah. Teu boga incu asapi mah teu silaing boa. Nepi ka ku ka nepi ka ku kolot dibere ngaran salhapi ge meureun. Eta anjeunna incu sapi. Sok mani euy biraku teh era kunyuneh. Lamun silaing nganyang ge. Ceuk Kirasta bari ngalaan pakaian. Samalah tuluy mani teu nolih ka ka salhapi nu hulang-huleng kawas meukir. Naha mening mandi atawa entong. Tapi tetela Kirasta nyabit-nyabit ngaranyi uneh mah para mitra. Salhapi gancang ucul-ucul calana kolor pungsat. Katut kaos oblong harita teh para wargi. Nugeus karancang disangsangkeun dina gede kebrus mandi bareng jeung Kirasta. Bari nuluykeun di paguneman sabot manehanna keur ngarurudaki. Alah. Poe euy silaing geus barang siar ka mana Salhapi? Kirasta tumanya. Bari ngareret ka Salhapi, rada humandeur Salhapi nemalan. Puguh uing deui keur bingung da. Kabingung mah euy saban poe ka pantaran pika sudah euy. Heubuhan urang mah jalma masakat, hirup teh di papaisan ku kabingung rejeung kasusah. Lain ari lain bingung teh kunaon euy. Kapan saban poe ge pamajikan lain usaha lin? Nya eta dipikir-pikir mah. Da mah diatuh uing kudu hirup kawas kitu wae euy. Tong boro bisa jiga batu lah tuh euy. Yang nyumbadan pamajikan siapa boy kayak geus liur tujuh kuliling kan dewek teh. Komo tadi mau basa uing udang. Di mah meni berong-berang kuasa endana haon euy. Berong-berang kumaha ai maneh? Oh, berong-berang kuasa kabaragrag. Ngan kepikir geus moal salah si Itok goreng ngadodonges. Ngadung-ngadungkeun wadah meureun. Oh, meureun jengkeleun we ka ilaing salah. Saha we wehna euy nu mutah boga salaki ngaligeuh wae atuh bener teu? Ya benar oi, tapi dah uing mah. Hari tarik amah kungsi kurang kumaha tu kungsi. Dan kawasna we milik jauh oi. Bukara sepoi usaha kabur usuku kacugap manten di oi. Kirasta nyerenge. Barang ngadenge Salhapi ngomong gitu. Manihana nage nyahuin usaha naon bae nu dimaksud ku sobat dalitna. Lantaran basa Salhapi balik bari ingkun-ingkun dan hari tate kaparengkeun papangih pisan. Sawatara jongjongan Kirasta tilemek tenyare. Tapi sidik aya tepi keuneun ka Salhapi. Tarang-kerang gerung nepi ka tungtung halis ge patepung tananing keur aya nu dipikiran. Geus kitu kalawan Daria Kirasta nuluykeun pagunemanana. Hayu kumaha lamun kieu bae teh Salha euy? Giatna keur Salhapi tumanya. Kumaha? Cing juga deui uing bare bombolongan euy kumaha? Pokna para mitra ngawaskeun Kirasta. Nu keur ngaruruan daki tina punukna. Ah, uyah deh namang kewea tulah di imah, oi. Jadi mau bisi kadengin ku batur, ke. Oh, malu menditepikin, nga. Menundek ditepikin kuing, ke. Dipahing naker lemun kadengin ku jalma sejen macu. Puguwe Salhapi heran, cek pikirna. Lamun nyate amah Kirasta bisa merebong bolongan naon salahna harita kene. Tapi meme Salhapi tumanya deui Kirasta geus milihan manten ngomong kamanehna. Mening badami di imah nawaye cenah satu tas reng semarani. Sok sanajan hate Salhapi pinuh kurasa kapanasaran. Tiloba tatanya tuluy manehna ge mani.
sagala diruan, sagala dikodekan para mitra. Bubuhana anu arang langka mandi tea. Da kawasna numangpang mumpung we. Basa kiras tak geus make deui papakeanana. Salhapi keur ngoyok keneh nepi ka kiras tage antuk narada keuheuleun. Ganjang atuh mandi teh euy salha. Engkos awewe lain mah euy ngarurut teh tujuh kupu setengah jam. Dadas kia tuh euy. Oke heula da kagok euy mumpung ieu. Ieu mangpang mumpung awak mah euy keur kuaya keur kuat ku tiris dewek teh. Sasari mah tong boru kudu mandi atuh si beungeut ge euy uing teh. Ngaradak bieu kali gata bungu. Wah, manya euy salha. Ih, rinya bungu. Tingguna naon atuh awak teh euy? Mun ku babarian-babarian teuing. Cik, salhapi para mitra sadaya. Oh, jadi lain mah meureunna terbiasa mani. Oh, cik uing geus si beungeut bae teh euy si beungeut. Tapi si beungeut ieu jeung kali gata oye mata tong kaget euy lamun uing aranglah ka mandi teh kawas ayeuna. Ah, sia mah. Tapi itu naon euy lamun kitu masalah. Boga awak babarian mah euy, cacak mandi tengah poe kali gata. Kumalaun mandi subuh atawa janeri tengah peuting euy. Cek kirasta bari seuri. Nyati wae meureun ta. Mandi wayah janeri tengah peuting mah. Si lain jeung uing mah bisa babanggil euy meureun euy. Tema salhapi bari guragiru. Makekeun calana kolor katut kaos oblongna. Sareng se marandi salhapi ku kirasta diajak ka imahna, cenah mangajak badami. Babarengan nyiar cara sangkan kahirupan anak numasakat bisa gancang pinangih jeung kurir. Bubuhan titampian kaimah kirasta teu kawilang jauh. Ukur sawatara jongjongan geus tarpi. Dekudu dititah salhapi bulubu se kaimah kirasta. Gek diuk menikutu maninah naker. Pok manehna ngomong ka kirasta. Ai, rubiah maneh keur ka mana da? Cek salhapi. Oh, nananya keun siah nih. Kauan mani nama oi saban poe ge dagang lotek lin. Cekirasta salah harti. Panyangka salhapi nanya kenyi iah tukang lotek nu keraranaan. Kakara surti kana maksud salhapi basa geus dijentreke. Ih, lain nanya ke si iah uing mah da. Maksudnya nanya ke pemajikan mane, rubiah mane. Or, odoi gitu oi. Kapan panah pemajikan ne, menyimik. Tema rasta bari moloho. Ih, masuk ke mana mani wae si ling mah. Maksud uing mah nanyakeun rubiah teh ieu. Deng nanyakeun pamajikan lain. Jeungna deui nu disebut rubiah teh euy lamun ceuk urang kuningan mah. Hartina teh pamajikan deuleu. Lain siah tukang lotek jeung deui urang uing mah disebut ku siah tuh da. Nya geuna euy yeuh, jeung nanaon atuh. Yeuh, mun teu tadi atuh sia salah. Sileng geura nanyakeun pamajikan dewek. Oh, jadi rubiah teh rubiah. Oh, rubiah teh mun pamajikan nya ari sugan si lain mah. Gusbusan ku si tok naksir si dia. Ceki rasta bari ditungtungan ku seuri para mitra ngahehe. Geus kitu kalawan dari asal hapi tumanya kaki rasta. Ninaan masalah-masalah. Nurek ditepikeun tea nepi ka ngajak ka imahna sagala rupa. Lain ta nanyaonan euy. Nurek ditepikeun ku kawing teh. Basa tadi geuning ditampian si Leung mun bebeja ka dewek. Kali cari cuy ngomong nak salah, bisa kadang nyun, bisa kuisi iya. Eh, maksud duit dia kurubia. Oh, pandai kersum lain. Ah, ya di pawon, nyata punggu mana ya? Memang uing kata ambian dia kongsi palu-palu uang hela, eh. Yang si iya? Oh, jenjuk saha tu dah, cuman ini oh, ada mana rumah gitu? Biasa weh, kurang kipayah, eh, salah. Itu gini ngawih manya, eh. Ada uang abang saya, kosong uang abang saya. Sa model, woy. Yang sa, salah apa jeng pemajikan lain? Nah, dikit jeng sa do, ya tu. Yang baru jeng pemajikan dewek. Si goreng dodonges. Cek salah hapi, menipok deh, pok deh. Kapa majikan nyebut si goreng dodonges. Tapi pikeun kiras tagis di mata kaget deh. Manina apal karena adat pangadatana. Turta kebiasaan salah hapi. Nyebut goreng dodonges kapa majikan teh dengan nung harti ngewa. Sabalikna minangka tanah rasanya ah sarta nembrakeun beda jeung batur. Sabot keur kitu pamajikan kirasta ngurunyung rada heran. Barang nyosal hapi geus nyampak gancang manehna tumanya. Beling aya saya mana geus lila Kang Hapi? Pokna daredeh naker. Can lila nyi jeung nawing ge. Nah, da lain saya mah atuh. Ini hebe tarang anjang nih kunaon atuh mah keur sugih meureunnya. Ih,
Hari sugi ku kabingung manya we. Man lain naon teh? Lamun boga sangka sugi ku raja kaya, ngimpi ge diangir mani ya dini. Tuh kasawang bisa sugi juga batur dia tuh. Cek sal hapi bari kumandeuar. Ih, hari milik mati mana we tukang hapi, eh merendek nyari nyuci kopinya. Cia nyanyi imik bari ngareret kasalakina. Nutita tadi kungsi di pasean heula memeh init katampian. Bubuhan ayah salhapi sok senajan kirasta keheulin skenege. Kapa majikan kapaksa nemalan kalawan daria. Nepu gue nyi salhapi teh yang ngeci kopi cena. Namun ayah matu ngagoreng-goreng sampo itu kan ditujung. Namun teh salah maya keneh kang ngana wayah nawe kudu sabar ngadaguan merenya. Oh kan bayar harimu alila teima lah. Salhapi gede mau akan mana-mana merenya. Tema kirasta bari ngalieu ka salhapi. Geus karuhan kitu mah nyimik abus di kajero tuluy. Kapawon rek manginyuhkeun kopi katut manggorengkeun heula sampeu. Ari salhapi para mitra katut kirasta nuluykeun pagunamanana. Nu tadi mah para wargi sadaya kapegat ku ngurunyung na nyimik. Tapi teu waranieun tarik kawasieun kadengingeun boh ku nyimik boh ku jalma sejer. Cing naon bomolongan di sileng deui, tah? Balaka we di kamar maneh deui. Uing geus mamehan aral bung weh nyang hareupan kahirupan teh. Beuki dirasa beuki, beurat teh bang baru deui. Ti poe, ti bulan ka bulan asa daya mandina de uing teh. Angger we balangsa hirupna. Cek salhapi nemrakeun kaayaan hirup sapopoena. Geus teu make diding-ding kelir sindang siloka. Estuning sahinasna bubuhan ka sobat dali. Oh, kapan pemajikan di lain mah bisa usaha, Lisal, ha? Ah, bisa usaha gitu, woy. Mahikan anak haun, tiwang kada daharap. Isuk-isuk, hingga sore. Atau wadah harap pas sore. Bisa pasti isuk-isuk kabaksa cacing kudu. Iji gimrang, meren. Cuma hari kayang, woy, mah. Ngadadak dari jalma jegud, woy. Bro di dulu, bro di pantau, ngalaya di tengah imah. Rawai bewengen, ramai alaun. Lain ada, ya, nanti. Lain gitu, teta. Senang meureun. Aduh. Da kumaha ieu mah? Sore teu isuk. Tapi ka kapaya kalaparan dua ieu mah kaayaan teh. Oh, nya kudu sabar we atuh heula we siling salah. Sagerupa perkara ge sok sanajan geus ditarikahan. Dirurun mah anger we kudu sabar bisi kieu teu bisa kabiruyungan ayeuna sugan isuk atawa pageto. Atawa dina bangsa nu geus lugina lin. Cek kirasta mepelingan salhapi. Dawing nah, geus teh sabar. Tah. Balak hawe lah, geus hayang beunghar uing deui. Sok sanajan ku cara kumaha we lah. Uing balik disorang dilaksanakeun. Tema salhapi menikut tandas naker. Nyaan teh kitu salhapi? Nah, si daing make jang caya, rasa. Yang jadi uing mah yeuh. Bisa disebutkeun geus deukeut kana aral subah we. Sileuge nyaho bae deui. Lai kudaik na usaha kala kacugak baling dewek teh. Kau mau cicing atu. Kajabati karasa-rasanya nama pemajikan haben we ngejemreng we. Oh ngecebrak we ngomongan ke dewek. Oh maksud nama yang mepelingan beren kamane. Ame urang daik usaha oi. Oh tajai pepelingan ge dasarnya nama oi winting arti. Hari jalman umul usaha mah naon bedaan aja si kabayan atu. Sedisa utik paling untungnya. Matak omat rasta oi omat oi omat oi. Uing bere bonggolongan ku ilaing euy sugan we ilaing nyaho kumaha carana geusan ngahonta naon rupa nu dicita-cita ku uing. Sirah kirasta unggut-unggutan satu tas ngabandungan omongan salhapi. Ngeunaan maksudna bari ngagaroan gado nusanya nama garo-garo teu ateu. Kirasta haharewosan ka salhapi bari samemehna ngalieukeulah ka patengahan bisi pamajikanana teu kanyahoan geus ngurunyung deui. Naso heula para mitra. Para mitra anu mulia, geus puguh nyimik di pawon keneh maka kara kirastra nemerakeun pamanggihna. Jalan mah aya geus salhapi euy ngan teuing si leing bakal sanggup henteu euy ngalaksanakeunana. Cek uing rasa kudu kumaha cing kudu kumaha. Pokona kuing mah deulik dilaksanakeun nu penting mah euy di sing hareupan. Cek paribasana euy mau ngamuk ka jamaah aya siku si wulu-wulu. Kuing mah deuk disanghareupan atuh moal kagok asong dewek mah.
Hadena mah gerapo kuling bejakeun leuwih rata euy. Kudu kumaha atawa kudu ka mana euy sangkan bisa dere beunghar kitu? Cik Salhapi nembrakeun kana kateusabaranana. Matak beurat euy. Hampang kuing mah dijinjing, beurat kuing mah baris dipanggul atuh rata. Asal kahirupan mah leunukeur ayeuna karana panjiwari, bisa dere kaganti ku kasenangan euy. Sok geura nembrakeun kudu kumaha atuh carana rasa? Kudu ini ka mana euy? Bibir Kirasta geus engap. Rek nemal ka Salhapi nyimi ka burung-runyung manten. Bari mawa cikopi dua gelas katut goreng sampe sapiring seng. Sok diteuneun hareupeun Salhapi katut salakina. Leos abus di kajero bari teu loba omong kajaba tinitah Salhapi ngopi. Kirasta ngalieu ka pamajikanana nu tuluy ngoloyong ka pawon deui tuluy ngomong rada bedas. Sok atuh Salhapi bari ngopi euy. Pokna tapi dituluykeun ku haharewosan kawas tadi. Urang ka Gunung Koromo iwe euy siling daek. Ka mana da? Tanya Salhapi tacan jentre. Ka Gunung Koromo euy. Kukiras tadi sebutkeun deui. Oh, jeung nanaon make losos ka Gunung Koromo ini euy. Ina ilang euy ku blagung-blagung teuing atuh Salhapi. Kapan cenah aing terebeungar siling teuing? Lain aing terebeungar? Oh. Bari teh kudu kacugah euy ku beling euy. Jadi pasti beungharnya. Pasti ditu mas ya. Pokona beres we. Nya kudu miang ka Gunung Koromo. Huleng Salhapi ngahuleng. Lantaran naon utim rakeun ku rasta carita can kahartieun pisan. Surti Paramitra kana pikiran Salhapi Kirasta gancang nyambung de omongan mertelakeun maksud ngajak miang ka Gunung Koromo kalawan Darianaker. Kieu euy sanyana mah euy Salhapi, ngahaja kuing ditembrakeun teh ka ilaing. Ami ilaing teh beunghar. Ih, nah ilaing teh hayang beunghar kitu. Ih, sarua we atuhna ye. Ari ilaing mun ku blebug-blebug teuing. Pat kaos tukang potret we atuh. Barang ngadenge manehna disaruakeun jeung tukang potret puguh kalah kacoloho. Pok tumanya ka Kirasta. Ih, naon banget kuing disaruakeun jeung tukang potret we. Nah, ari tukang potret blebug kitu. Nya heueuh. Buktina tukang potret balegung kumaha? Tanya Salhapi begitu ngarti. Pekwe gerak kuiling tanya, sabaraha kitu tilu kali opat. Kirasta ngomong meni dari anaker. Ari jeung tukang potret sabaraha aja? Majar teh cenah gede peratus euy. Ari jeung ilaing? Nya 12 cek lewek mah. Hay kunya. Bet beja nya euy tilu kali opat cek tukang potret. Gede peratus cenah Salhapi. Ari jeung ilaing? Nya 12 euy, samalah bahating ku panasaran. Kuing teh ngajar ditanyakeun ka guruna si Ujang. Sabaraha cenah aja guruna si Ujang? Sarua jeung uing 12. Hayeuh. Nyanyi tukang potret nu balegungnya we. Cek Salhapi bari tuluy ngahuleng meni uleng. Nenyo sobat na ngahuleng Kirasta gancang nyusul tep. Bisi we si lain teu percaya pek tanyakeun ku sorangan geura Salhapi. Samalah lamun geus nanyakeun tilu kali opat, sabaraha tanyakeun lamun opat kali genep sabaraha di kitu? Sabaraha cenah da? Majar teh 800 cenah we. Bae agung ganyo tukang potret teh we mun asang ganyor teuing atuh. Kapan ari opat kali genep? Ngan 24 Salhapi, tanya we 24. Hayu cenah tukang potret. Majarkeun cenah 800 we. Nah, aya belegung-belegung teuing we. Sugan teh kungsi hawala murnya we. Cek Salhapi kawas nu ngalelece. Matage tukang potret mah geuleuh geus semua bisa katulungan we. Sok sana jadi sakolakeun ge euy lantaran rata-rata geus karolot atuh. Teh mah Kirasta kawas nu milu manghanyakalkeun. Memeh nuluykeun paguneman Kirasta nitah Salhapi bari diselangku ngopi. Teu budo oge Salhapi betaheun nyarek meunang bong bolongan teh nya bari nyinghareupan cikopi katut goreng sampe manehot anu peen pisan Paramitra. Cangkir nu tadi dieu si cikopi geus kosong. Ukur nyesa gegedohna bungkul. Atu goreng sampe jero sawatara jongjongan masarua kari piring seng na wungkul. Tapi Paramitra, hari tage temata kugag ngabadamikin rarancang mah. Boh Kirasta sokomo Salhapi, kawas nuges sapagodos kudu menang kacinekan. Karena perkara ngawujudkin cita-citana, jadi jalma sugih nuburat benghar. Boga kakayaan bro di juru bro di panto ngalayah di tengah ima. Sok sanajan kudu kamada bae oge ngendi jugjugna turta kudu ku cara kumaha bae oge geusan ngawujudkeunana. Oh, jadi cinekna mah euy si lain teh ngajak uing miang ka Gunung Koromo nya.
tanya Salhapi. Satu tas sawatara jongjongan ngadon pahenang-henang teh para mitra manehna nyarita. Tak itu oi maksud dewek oi Salhapi. Iwati dirinya maksud dewek teh bakal bisa ngawujudkeun ana kahirupan anu naon teh segala aya teh jadi jelema beunghar pokona mah. Naon rupa perkara nu jadi cita-citakeun kurang. Lantaran kuing sorangan mah memang harasa kumaha beuratna nyang hareupan ieu kahirupan euy. Pekwek kuring pikir Salhapi jelema pandar urang. Deuk usaha kana naon lamun hayang nurutan kahirupan ieu ka batur. Salhapi ukur unggut-unggutan. Kiras ta gancang nyusul tepus deui. Lir ahli politik nu keur biantara dina hiji seminar atawa saresehan. Nah, yang jadi pagawe nagari atuh. Eh, Aisia. Aing jadi pagawe nagari teh kudu boga ijazah atuh. Nyaan lolongkerang jadi pagawe swasta. Geus aya lowongan paling disampakeun tulisan unina tidak ada lowongan atawa awas ada anjing galak. Salhapi anger teu lemek teu nyare. Atuh kiras ta tamah sumanget. Nemrakeun ka nyaho sarta pangalamanana. Dek dagang, pantu boga modal. Kuli lantung teu kabadanan, ngabeca karek sapoe geus gering manten. Pasang nomor kalah mata kena kana kode taibak eulah aing mah. Ulah jongkrok. Kana kumaha kitu ari kode taibak ye, oi? Nah, kode tangan atawa kode angka setan? Tanya Salhapi menigiakna keur kana urusan kode mah. Bari keur kitu baluweng eta teh para mitra pipikiran mah. Naso heula para mitra. Kulantaran Ki Salhapi nanyakeuna urusan kode taipa. Atuh teu burung ku kiras tadi bejake. Kode taipa ke euy mere siloka cenah euy. Tumila nyunyuhun pendil Jawa Barat Jawa Timur. Kumaha? Kumaha cing kumaha euy? Cing cing balikan euy tah euy. Sugan mah aduh euy aya jahud euy. Salhapi tamah kaget. Dengekeun tumila nyunyuhun pendil Jawa Barat Jawa Timur ceuk kiras tah malikan deui. Wilayah ini sekapa cakap dah, wing bejana doai. Sugan we, kau dah hengah jalan gus ya. Salhapi mimiti deh boga harapan. Tersangka lamun kiras tak ukur hurian mah pok nate. Kuing mah kieu benang nate Salhapi, tumila nyunyuhun penil, hartina bekilila beki burihil. Hehehe, Jawa Barat, Jawa Timur. Hartina malarat seumur-umur bener deh. Hehehe, pan lumayan tapi hartina mah. Cek kiras ta bari seringa hehe bangun ngeunah naker. Wah, si lain mah teh euy. Sugan nyewek teh heuh, hanya kuing di Bandungan sia. Ari sugan teh lain kadinya losna paduul sia. Salhapi ge antukna mah jadi milu seurih ka gugu. Nya satuluyna mah paguna nu dianggap babadamian teh Daria deui. Kiras ta nu cacarita Salhapi nu pogot ngabandungan. Bari kaciri tina pasamona hayang geura nyaho naon hasilna lamun manehna daek diajak ka Gunung Koromoy. Urang tuluykeun euy perkara Gunung Koromoy teh euy, tapi daek endeu nyaho. Oh, sok atuh geura pokeras da euy. Sugan we atuh dewek euy nya aya bongbolongan sejen. Daya nu ngabejaan ka uing cenah mah lamun daek miang ka Gunung Koromoy. Pasti kahayang urang bakal tina kanan Salhapi. Geke lain kitu euy rasa. Uing mah hayang nyaho kumaha brak-brakanana euy, da nu penting mah kitu tah. Yo euy salahan usanya nama. Uing geus kawilang lila boga niat teh hayang jarah ka makam Koromoy teh. Ngan rumasa uing jalma borangan euy. Atak ngahajan yang batur ge. Meh we ku uing dibolaikeun hadena kaburu inget ka ilaing. Ceuk kiras ta nemrakeun maksud ka Salhapi. Samat dinya kiras ta ngomong Salhapi gancang tumanya. Namun kitu mah meureun lain geus boga niat jeung teu ngajak uing berita. Oh, ceuk uing ge ukur si lain nu kapikir bisa diajak ke Salhapi. Ngan jang ngalaksanakeun paniatan teh cenah mah aya pasaratanana. Naon euy syaratna teh tah? Salhapi tambah panasaran. Hayu pasaratan nu kahiji kudu puasa euy. Aya cecek atuh euy. Ari ukur puasa mah rasa saban poe ge bisa disebut beunteung uing mah. Kudu puasa ari syarat cenah kumaha euy? Kudu dengan Salhapi tema kirasta. Oh, eta ge cecek atuh. Nama ge kudu deuleung sagala bari noge. Leuwih daria kirasta ngajentrekeun. Tah palebah dieun nu bari sinangtukeun teh Salhapi. Hasil atawa teu hasilna euy gumantung kana wawanen urang. Geus dibejakeun mah urang kudu jarah ka makam Koromoy.
Misahandeuna aya di panempatan nuhara-haraeun. Kangaran gunung teh tidang tuwe kudu sabaleuweung geledegan meureun euy. Pala bie wingkeung ye. Cek beja mancana sok jadi panoroban satogala jeung duruwiksa kitu. Cek Kirasta teu waleh, waleh sorangan. Aya. Lain mah sok guguan wae kana beja rasta. Beja mah beje euy alah. Coba kene bohong na, batan panonoban kitu. Nyaris sok dipake panoroban satogala teh mah. Tapi lamun roba duruwiksa, lah kuing mah sama sekali teu percaya euy. Beja samodel kitu teh. Cek kuing mah akur ukur nyingsianan unggul. Sok omong ka jalma borangan mah resepeun ngaheureuyan atawa ngahaja nyingsianan kitu. Omongan Salhapi menipu tatag. Tananing diri manehna geus luas. Pikeun nying hareupan rupa-rupaning perkara nu dianggapna teu beda ti gogoda wungkul sangkana jadi bolay. Ngan barang manehna inget rek di mana boga duit yang ongkos katut kaperluan sejen, gancang ditembrakeun ka Kirasta. Oh, tapi uing teh balaka we ta euy. Hayang nama hayang ini temara aturan lain teh euy. Kayeung mah kayeung kitu euy, nganti mana jang ongkosna euy? Sideung nya uing teh jama ngaligeuh ban lain. Pokna deui Daria naker. Ku Kirasta gancang ditembak. Ah, tong inget-inget jang ongkos salha perkara eta mah uing ku uing ditangel lah. Sideung teh ka rumah duit euy. Hayang usah nanyaon euy. Tanya Salhapi bari mencerong beungeut sobatna. Menang aja we kukumpul euy bakating ku hayang jarah. Alah, mesa taun wing yang celengan bari teu dikanyawan ku pamajikan atuh. Pokona mah pikiran teh lah lamun geus cinek karijung we init kitu. Lain eta kira-kira na mangi euy. Waraga duaneun teh jeung mangkae euy. Meme wing beunghar mah ulah nagih euy. Heuh, si lain teh kudu ngamalu me wing mah euy. Dek boga duit dimana horeng, dah harga ladang kering pemajikan gitu. Eh, Salhapi tong nyabit-nyabit perkara eta. Uingnya dah boga pikiran atu. Piraku deui make nagi ka ilai. Pan uing ngajak ka ilang depan. Kirasta nemal ka Salhapi. Mertelakeun urusan waragan. Sabot maranehna ka Gunung Koromoy. Harti namah para mitra ditanggungku Kirasta. Ngaso heula para mitra sanae ngaso. Para mitra kaum dang, nyapuguh we geus karuhan kitu masalah hapi atoh nu aya. Bisa ngalaksanakeun maksud bari teu kudu ngaluarkeun duit sapeser-peser acan. Sok sanajan bisa jerone hatena geus kaid, lamun kabiruyungan jadi jalma beunghar. Urut waraga rek dibali tungkeun, cekeureun teu sate Salhapi. Heuh lah. Lamun aing geus beunghar kari ngabali tungkeun jeung Kirasta. Beak sabaraha ge naon hesena atuh. Hari ayeuna mah aing teu gableg duit, di mana aduh duit. Daek maturan manehna oge geus undung, daing mah bohara abal atuh si Rasda mah. Jalma bohara boranganana aduh. Aduh. Hate mah geus kumajot kieu hayang gerajung aing lah. Iraha cenah maksud manehna teh nya deuk meuyang teh? Ah, tanyakeun ku aing atuh. Satu tas ngagerentes kitu, langsung ku Salhapi ditanyakeun ka Kirasta sangkan aya kacinekan. Lain da. Jok iraha miang teh euy uing mah. Hayang cinek we heula sangkan di tanggalna bisa bebeja heula ka si goreng dodonges kitu. Kirasta giat nemalan. Beuki Daria bae manehna ngarasa ingis. Lamun Salhapi nepi ka bebeja ka mieu itok, boga maksud jarah ka Gunung Koromoy. Ih, pacuan Salhapi. Sileung ulah cerita carita ka nyi itok. Sileung kudu nyaho ras ini dipahim pisan deui ucah ceuk ka batur. Sok sana jan inung suku ceuk paribasana ulah bebejaan euy. Nu perlu diingetkeun si lain kudu boga alesan nyitok ngidinan bari teu nyaweun urang niang ka mana-mana na ka hardi euy. Oh, jadi teu kudu rusiakeun nya. Nyaweuh atuh. Ih, mah dia tuh inge. Uing sorangan ge boga atuh. Hehehe. Alah, geus kapikir. Lamun si Gorong dia donges teu dibejaan cenah tuh kagedeun. Lamun uing ujug-ujug jadi jalma jegut kumaha ge? Lamun geus jadi jalma jegut naon pamenta? Uing mah nepi ka teu dilaksanakeun. Hayang dikeureul dianteur, dianerok ke dirojong. Eta cenah ngadadak make cut brai. Moal teu disubadanan euy. Cenah kene geus ka sawang euy Rasta. Naon teh Salhapi? Tanya Kirasta hayang nyaho. Heuh, pamajikan uing maksud teh.
cek salhapi bari narawangan. Harita teh para mitra. Lah, oh, lamun maneh ricut, Bray. Asa moal jauh jiga baru saya weh. Ah, silaing mah ka pamajikan sok aya aya wae salhapi. Wati ratu euy ulah dijeleh teuing. Ade gorengnya kapan maneh teh pamajikan ilaing geus aya karasana lain. Cek kiras ta mepelingan ka salhapi. Oh. Nah, nu macak euy lah ka harti euy. Tapi para mitra dipepelingan kalah ka Anteng Umar Lamunan. Wang-wangan ngabiur sampiu ngalang-lang ka madia gantang. Nyipta-nyipta lamunan manehna nu geus jadi jalma nu beurat beunghar. Brudi juru brodi panto ngalayah di tengah imah moal henteu sagala kabeuli, sagala diborong. Para mitra anu mulia. Babadamian geus dianggap cukup turta ka cinekanana ku Kirasta, poe nurek miang teh salhapi amitan rek bae. Sapapara sapaparat jalan gawenangan sarangah serengeh we. Lir jalma siwah geus rek gede bulan. Ditajong ge samaruk sasarina mah sok kutuk gendeng. Bari nyiduhan batu harita masok sanajan nepi ka labu. Batu urut ditajong kalah ka diusapan bangun dede. Anyog kaburuan imah kasampak nyitok keur sidengdang. Dina golodog barang rentang-rentang salhapi bali. Nyitok geus ngawaskeun bari sidik ngarasa heran. Tara-tara tisasari salakina sarangah serenge sorangan. Cek gerentes hatenya itu. Ayah-ayah kunana haun cina salaki aing. Pet kawas nu ebel tara-tara tisasari. Jauh kene ge sarangah serenge. Palang siangnya kaganggu sarapna. Pakatingku ulang teing mikiran kode meren. Cilaka lamun nyatehnya eraku batur eh. Jeng pang-pang nama pasti hesengu baranana. Barang serog gancang kunyitok ditanya kalawan daria. Samalah benget salhapi menidih sidik-sidik tenget naker. Kunaon kang hap-hap balik ticai make sarang aserenge kaos no ebel we. Pokna menite eulem-eulem atawa boga kasieun lamun salaki amek teh. Tapi da pugukeur senang pipikiran salhapi teu amek teh si. Kalah malik tumanya bari nemongkeun pasemuan marah mai. Hehehe. Uing teh tere boga milik itok sia. Bakal tere jadi jalma beungar. Jalma berat beunghar deuleun. Nyane boga kahayang nanaon gerepok pentak ka uing. Sok hayang naon anita euy? Aya-aya kawas nu heueuh ari Kang Hap-hap. Teu boga duit ti mana horeng, usaha henteu, pan lain keur. Ih, lain keur weureuh mah meureun mabok kitu. Wis. Kasalah kitu nganggap jalma weureuh. Mata ka mana ti ada litok. Goreng-goreng ge, salah kitu. Bari kancang bageakeun tak kitu kahayang ge. Hayang naon wae kitu. Sok hoga tawarkeun hayang itu hayang ieu lain nyangka jalma keur weureuh siling mah cek salhapi rada keuleun nanya atuh nawaran teh naha mana duitna atuh pokona mah sebutkeun ieu ayeuna euy jumuling ka kota cirian kumaneh barang naon nu dipake panyilegan salila ieu ge ku akang bakal dipanggulikeun kitu tong kaget tong lamun ge uing bakal kieu ieu pokona mah yahud lah. Cik salhapi bari nemongkeun jempol katuhuna. Baca senaka wujeng sep di warawitra.